Jibril maranehanana anu aya indung bapak tapi tengan terken ka surga naa Allah. Jadi jalma anu tetaat teturut ka indung bapakna ka ibu ramakna didoakeun ku Jibril jadi jalmi anu cilaka. Hoyong didoakeun ku malaikat Jibril jadi jalmi anu cilaka teh. Hoyong teh. Ya anakin anu dimuliakeun ku Allah. Ya teu aya deui barang nu paling berharga dina kahirupan urang lintang ti indung jeung bapak. Anjeun boga mobil anu mewah, anjeun boga imah anu mewah, tuangan anu seueur, tuangan anu raos, tapi catet eta kanikmatan teh moal aya ngelehkeunana kanikmatan gaduh ibu rama. Gerasok usuf ieu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cacing anu kaingat indung aja leres teh na kuping takdiran hoyong tepang sareng ibu rama teh sonon teh ka mama jeung ka bapa. Jadi ibu rama teh berharga teh. Lamun kitu mah berharga. Ya, teu aya deui lamun jaga hidup beunghar. Boga itu, boga ieu teh. Ceuk paribasana, teu kaasaan ku kolot mah. Jadi panasaran boga itu, boga ieu teh. Nanti suatu hari kalian akan merasakan punya mobil yang mewah, punya rumah yang mewah, makanan yang enak. Nanti kalian akan berkata, ya Allah, apapun yang ada di hadapanku hari ini tidaklah membuat aku bahagia ketika ibu dan ayahku tidak merasakan dan menikmatinya. Jadi mau berbakti kepada kedua orang tua, mau? Aa kan aku mah ibunya sudah tidak ada. Aa aku mah ayahnya kan sudah tidak ada. Terus ke siapa aku harus berbakti? Yang pertama, siapa yang membesarkanmu dan mendidikmu? Mama ayah. Nah itulah pengganti ibu dan bapak kali. Lalu yang kedua adalah guru yang mengajarkanmu kebaikan. Itu juga orang tua. Ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Lalu lu kedua saur Jibril teh Jibril ngangkat panangan langjeng anjeunna ngadoa cilaka. Saha Jibril anu cilaka teh maranehanna anu disebutkeun asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi teu selawat ka kana. Allahumma shalli ala sayyidina. Ari selawat mayar henteu teh. Ari selawat hese henteu teh. Atuh matak disebutkeun nami Muhammad teh kedah selawat. Nu mana selawatna? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atuh selawatna hayang nu rada raos dilakukeun teu naon. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu Jibril ngangkat deui panangan lajeng anjeunna ngadoa cilaka. Saha Jibril anu cilaka teh maranehanna nandu datang bulan suci Ramadan.
tapi kebersihan dosa-dosa. Yeh barudak, ari Kanjeng Nabi dijamin surga henteu? Jamin. Kanjeng Nabi dijamin surga? Jamin. Yeh barudak. Kanjeng Nabi dijamin surga, lebet kana surga, tapi di 10 malam terakhir Kanjeng Nabi teuleh nangis. Ngaguguk nangis ya anaknya. Ditaros ku para sahabat ya Rasulullah, kunaon sarira berkatawis sedih, kunaon sarira teh berkatawis tunggara, padahal umat-umat sarira teh rek rengsek ngalaksanakeun saum, rek anjeunna marang-marang bahagia, rek cunduk bulan Syawal artos namarane anana rek mieling Idul Fitri. Kumaha waler Kanjeng Nabi? Ya, iya saum teh bisa jadi saum terakhir keur kaula. Kaula teh jalma anu dijamin sawarga, tapi kaula teh hayang nepikeun rasa syukur kaula ka Allah. Iya bulan teh lamun teh umat kami apalun kumaha mulia ieu bulan. Maka umat kami bakal mentah sakabeh bulan dijadikeun bulan Ramadan awahiku mulia-mulianna. Ayeuna kami rek ditinggalkeun ku bulan Ramadan. Apana bulan Ramadan teh bulan anu dibukakeun panto-panto surga. Padahal dina bulan Ramadan teh ditutup pintu-pintu neraka. Padahal di bulan Ramadan teh Allah neuteu